Bapak Anu Mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan watatangnya ayeuna teh ti karaos Nincak bagian ka-21. Mitra Anu Mulia, dongeng parantos dugika nalika harita teh Mang Idi keur ngobrolnya jeung Abi Anit. Oge aya si jendil nyaeta ngadongengkeun perkawis di ngabejaan inon kudu diubaran sukuna nu araratil teh ku bodogol caun nu buruk kitu. Saksanaos inon tos damang harita teh ti karaos namung inon ngabohong majarkeun cenah. Di ubaran ku bodogol caun teh kalah ka beuki parna. Kitunya para wargi, mangga urang teraskeun di hanca dongengna. Mugi-mugi dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Tah pingkeun deui lamun aya nu menta panangan piubareun ulah sok ledae kanan. Kudu jadi conto samareal ka si Inon. Sakitu ge manehna kawilang gede keneh tini mangan, teu buru-buru ngadakwakeun kan wajib. Kalawan manehna dianggap nipu ku si Inon. Kumaha yeuna lamun aya nu boga kasakit heuh ge menta piubareun ka anjeun rek dibere? Dah, nyadi saya mangan muat turun cadu weh. Mere papa gak piubarin kan boga panjang kita. Temal mang idi kapokin. Saya jabonnya tikitu mang ke saya malah. Urai ke halone ke tempat Kang Inon. Rek naon bari nage ke era-era. Ayo ke bisi majarkan rek barang penta. Dume ayin agus jadi jelema senang. Tekurang ku daharen, tekurang ku pakaya. Dina dianjangan lagi ku pantar urang. Mual ayin semu nu baris nyenangkan kan hati. Coba ina beda deui, mana sina ke nyaman baheula ka rumah tangga sahandapeun urang. Samalah ka kuring ge mineng menta udu deun. Da nya kitu atuh sifat jalma mah. Nu geus beunta masuk kadak-kadak poho kana purwadak sina. Tong boroning kasebut kadeungeun-deungeun, naik nulungan atau barang bere, cacakan jadi mitoha ge. Teu naik nulungan atuh nepi ka bieunmur. Heuh, mitoha Kang Inon kuat ka nyanyerian kapanan harita teh. Cek si jendil ngomongkeun Inon. Lah ka nyanyerian pasal naon kitu nih? Bi Anit harita neuteuk. Ai pasarna mah bimur teh ngomahakeun duit ka Kang Inon pikeun ngomian dapur cen rugrug cen kitu. Da waleh teu mere pangaji saperak-perak acan atuh. Cacakan di kumahan ku jadi mitoha, kumaha di kumahan pantar urang atuh batandaek mere kalah ngabagegan. Numatak ti harita kuring mah geus tara ka ditu-ditu deui atuh naha. Geuning eta make nyaho ceuk bimur minta tulung, heeh, ceuk mur minta tulung ka si Inon teu dibere. Ih, kapan basa kamari ieu kuring papanggih jeung bimur. Deket kebon awi, nu aki wiranta teh ya. Nyaku kuring ditanya, tas dimana-dimanana. Ripokna teh nyaeta tas ngumaha ke duit cen ka Inon, keur ngomean dapur cen ka buru-rugrug. Tapi boleh, saperak itu dibere cen kitu. Nampatak ibi memuah sekali-kali deui minta tulung ke manehna, tak kitu cek bimur teh nyarita ka kuring, bi. Be, benerannya nyaku tega pisan eta si Inon. Dipuntangan tulung kunu jadi mitoha kuat ke teu mere. Kunaon jelema pat jadi kitu eueuh pisan amananya. Nah teu karasa kitu ku dirina waktu baheula ngalaman baranghakan sore henteu isuk boga pakaian hiji lesot mandi. Heuh ceuk kuring ari jadi jelema kurang darasar mah kitu eh tubi lah. Teu kop geus beunta lamun beunta teh mah sok poho kana wiwitan. Da eta meureun pamikirna dunya meunang hese cape manehna kitu. Cek si jendil ngan henteu dicaritakeun. Yan Inon jadi jelema senang tina alatan tas jarah di Gunung Gede. Jelas nama hasil tina munyung nyaho sotenan Inon munyung dumeh si jendil kungsi milu ka Gunung Gede. Eta ge sasat dipaksa diajakan ku Inon ngan si jendil mah teu kajadian sabab manehna teu kuat nahan gogoda di tempat pangjarahan.
Batan hasil malah jadi kering baluas ku perkara papanggih di Gunung Gede. Itu mah kuring rek pamit ye. Oge, oge ceng harain malah. Cekna ya jendil bari pok pamitan rek bali. Terus hantai ngatu nil mangkaning cancai-cai acan. Hai bilah dari sema heueuh kitu wae jumangnya. Geus nunggeus mah omat rek dihalo de ka Kang Inonya. Moal geus nyaho kieu malah. Tebal Mang Idi koloyong si jendil kaluar ti kamar terus kebat bali. Sabab can boga jukut keur domba. Dua poe ti harita isukna wanci haneut moyan si jenil ini ti imahna. Bari mangul pacul maksud rek maratkeun hanca nu kamari seutik deui. Sanggeus deukeut ka bena ka kebona pasireun jalan rada sore. Pasireun jalan sada sora awewe geus rada kolot ngageroan. Reg si jenil harita ngarandeg tuluy ngalieuk kana bre horeng maesah. Inungna Inon harita maesah nyampeurkeun sartananya. Kamana wae geus seubeul eueuh ulin-ulin ka ditu nih. Meni geus miceun manehna ka urang. Tara ulin-ulin ka ditu poho meureun ka ibi teh nya. Cek maesah banyul. Ih, lain poho bi ka kuring teh. Weh mah jarang aya di imah sok milu usaha jeung jadi paman kuring teh. Ayeuna ya sotena nu aya keperluan heula, kumaha di ditu calageur bi? Cek si jadil ngabohong. Majarkeun sok milu usaha jeung pamana padahal tara kamana-mana. Alhamdulillah calageur aya awak mah kumaha ditu indung maneh cager. Alhamdulillah bi, akhirnya bi. Pinyana Kang Inon gering nyari naon bi? Si jendia nanyakeun Inon. Nya kamari ieu meunang 10 poe ngaringkuk jadi suku cenah ngomong nama. Teu ingetang da kitu panyakitna siga panyakit kulit. Tapi ayeuna mah alhamdulillah geus cager diubaran ku papagah ti Mang Ilaing nyaeta di pokoan ku Bodogol Cauburu. Tadi nama samemeh diubaran kunu kitu heueuh. Papagah ti Mang Ilaing kuat kabarareuh jeung jiga boleger. Nah hari diubaran ku Bodogol Cauburu isukna kempes malah garing. Ayeuna mah geus kaduga deui barang gawe di kebon. Tembal Maesa leng meunang sawatara jongjongan mah. Si jendil ngahuleng inget kana caritaan ti paman. Majarkeun Inon rek ngadakwakeun disangka paman si jendil nipu mere piubareun. Jadi cager nya ieu mah Kang Inon teh? Si jendil nanya. Lain cager deui, samalah cek ibi geus bisa barang gawe. Aya keur ngadekluk we mah acul di lebak jeung minantuna. Syukur we geus cager mah eta diubaran ku naon teh bi? Diubaran ku Bodogol Cau geus buruk, papagah timang maneh geuning tadina mah. Diubaran ku naon batan cager kalah kableng we bareuh duanana. Teu turun-turun aya puluhna poena ari geus diubaran ku papatah timang maneh. Berkah make kaduga barang gawe karita pakna we rada hideung jeung siga tutung. Ai panjenengna kuring diubaran ku salep. Nih lain ku salep ku Bodogol Cau buruk ceuk ieu oge. Yeulah kahalangan ku 3 minggu ku mesti dipangbalikeun salep ku si Emen. Ukur dua kali make tuluy dibalangkeun ka kabawan meureun eueuh ka rasana. Dasar adat si Inon teh awe teu sarua jeung batur atuh. Ih syukur atuh geus cager mobil juah kuring mere kieu. Aya pigawean deui sadik deui bi. Ujung atuh ulin atuh ka ditu nya. Insyaallah bi. Tembah si jenil tuluy ngaleos. Sedeng batin mah sajeroning keur leumpang teh ngagerendeng. Lamun sarupa kitu mah Kang Inon jarik nyeun picilakeun paman aing atuh. Tepuguh-puguh maka rek ngadakwakeun sagala majarkeun dituduhan piubareun ku paman Ilai ku aing batan cager kala beuki ruksak bieu ceuk indungna mah cager ku Bodogol Cau buruk cenah papagah paman aing nya anjeul mah tapi kasebeuleuna keur nya rumah eta sugan manehna geus janji rek ngari samping sarung lamun bisa cager ku ubar papagah ti paman aing kaayang teh ulah kitu aing moal mere we ulah nyebutkeun cager lain ku ubar papagah paman aing jeung make nyebutkeun rek ngadakwakeun sagala di. Kitu gerentes hate si jendil timbul keuheul ka Inon. Ne atuh aya puceung his teh Inon keur ngagedig kalebakeun. Taksiran rek balik gerendeng si jendil ngagerendeng. Kadalah tuh geuning aya mah. Ih aing mah kabeneran jelema kucileuk teh. Ngungkug kalebakeun keun si rek digeruan ku aing ah. Rek pura-pura nanyakeun ubar ku naon we da ceuk indungna mah sagerna teh ku ubar papagah cepet mana aing ceuk kitu. Gero si jendil ngageroan Inon. Reg Inon eureun sarta ngalieuk gancang ku si jendil disampeurkeun. Kamana Kang Inon ngageuning kitu si rek dinesna keur geuning? Geuning lain jendil. Panyana dewek mah saha we can sidik euy kana rupana. Kamana wae euy lain jeung diblengles euy. Cek Inon budina marah mah. Dumadak ka Inon jarang di imah Kang lah. Ieu mah usaha jeung di paman. Panyana Kang gering cenah. Ari lain pugus 3 bulan euy dewek katarajang panyakit kulit euy. Jika eksim kamari ieu mah meunang 10 poe teu bisa turun-turun atuh. Suku duana barareuh jeung jarii. Sajaba ti kitu aya ateuh nyeletet. Lamun geus jama sadigesek ku daun pulus euy. Ari teh cager ieu mah diubaran ku naon Kang?
si Cendil ngareret karena suku Inon. Berkah euy, ayeuna geus teu bisa barang gawe deui. Kari urutna we si Ganu Tutung euy, temal Inon. Jubahan kunaon kan? Si Cendil talete sabab hayang ngakurkeun katerangan ti pamana jeung ti indung Inon. Ai cager mah ku ubar meunang meuli anak dewek ti kota euy. Diubaran ku itu ku ieu mah teu dek cager-cager terus tatamak kitu keneh samalah kungsi paman maneh ge papagah piubareun nyaeta. Kubodogoh cau buruk tuluy dibek parekan. Sanggeus lembut dipais haneut kuku ditaplokeun ka dabitis duanana. Ku dewek isukna dilaksanakeun atuh ere peuting teh euy. Mani teu puguh rasakeun neunana ting jeletot reteh pararanas. Akhirna bleng suku dewek duanana jadi baru kekeng. Lamun lain papagah ti paman maneh mah dak sigana dewek rek ngaro ieu ngajorag euy. Ingatkeun ka kolot we jeung ka paman maneh atuh da cek inaon akur sakumaha pamacaritaan pamana si Jendil ya diubaran ku bodogol cau buruk teh kalah ka wawotan ari cageurna diubaran ku naon kan diubaran mah ku salep we meunang mangmulikeun anak dewek ti kota dua kali ngubaran tuluy nepi ka kempes bisa sare sagala isukna garing nepi ka ayeuna teu karasa-rasa deui baro tadi mah heuh dewek teh geus ujug barek mere sarung keur jumaahan ka paman ilahi. Kitu gelamun ayan cager ku ubar papagah ti pamandi lain. Jadi cager rata ku salepnya kan? Ku salep menang mangulikeun anak dewek si Emen. Tema Inon ngaku nama cager ku salep. Yuk Kang Inon keur paman kuring mah tong baroning aya janggi ti Kang Inon rek mere sarung. Bari lamun cager ku ubar panuduhan paman kuring sanajan teu dijanjikeun ge. Ku Kang Inon keur paman kuring ada moal pamri atuh ku pamulang tarima. Ngan sabalikna keur Kang Inon ulah ngabobodo ka paman kuring teh. Bongkena paman kuring kasebut jalma bodoh. Turgis nyedek kaki-aki sajabat dikitu makirik ngadak-rakin segala dianggap paman kuring nipu atawa nyilakakin Kang Inon. Beda paman kuring abejaan piu barenana atuh ku dasar aja ceritaan kitu ti Kang Inon. Akhirnya mah paman kuring teh kegeringan taksian rewas ku ancaman Kang Inon. Samalah tadi kuring tas ngalongok jadi paman yang manehna nerangkeun sakumaha ceritaan ti Kang Inon. Puguh we kuring rada ngagelendeng kanu jadi paman make wadi-wadi nuduh piu baren segala. Ari be kuring papangi jeung biasa nyaritakeun yeun Kang Inon tas gering. Aya geus cager deui, malah geus bisa barang gawe. Kuring nanyakeun ka biasa, kunaon diubaranana bisa cager deui? Pokna teh diubaran ku dogo cau buruk, papagah timang maneh. Tapi kaina alhamdulillah teu karasa-rasa deui. Sedek nuruskeun pangakuan ti Akang mah diubaran panuduhan paman kuring teh teu cager. Bacan cager anggul beki parna. Cing atuh Kang sing jujur nyarita teh ulah ngabobodok kitu kana jadi paman kuring. Sedang kuring jeung Akang teh lain wawuh sakatiga lain, lain kakara kamari sore. Pugu-pugu cageurna cukang lantaran dituduhkeun piubareun paman kuring ari heung pangakuan Akang lain. Malah ceuk Akang nyarita ka paman kikieu. Heug bae ari Mang keukeuh-keukeuh teuing mah nya hayang dibere sarung nya nya. Ari diubaran paduluan ti Mang, eueuh karasana atawa teu cageur. Asal Mang daek tanggung jawab didakwakeun ku kuring kan wajib. Dianggap mareng mere pituduh nipu kitu. Da kitu nurutkeun ceuk katerangan ti paman kuring teh. Pangna kagegeringan nepi ka ayeuna teh. Ari katamah-tamah bieu mah esa indungna Kang Inon ngabejakeun cageurna teh ku ubar panuduhan paman kuring. Eta meuri ngarasa lebarek mere samping sarung ka paman kuring. Sanajan teu jadina ge dibere sarung ku Kang Inon, moal rek maksa paman kuring mah. Ulah kitu we caritaan teh batan ti bolon atuh Kang Inon teh. Cek si Jendil ngagaleunak. Puguh beungeut Inon menireup keuneu krai pias taksiran ngarasa era ku si Jendil. Atuh puguh we, ribet nu kabadil atuh harita teh. Geus aya mah diseret poe ieu mah, teu perlu silina tangane jeung kuring. Samana keur kuring moal daek datang ka Akang sabab kuring ngarasa era. Rumasakeun jelema nu kurang kaboga, beda deui jeung Akang aya mah. Keur majeun hurung nangtung siang leumpang teu kurang kunaon-naon. Pokna tuluy ngabeng bios indit. Bari mangudoran pacul. Atuh meunang sakedapan mah Inon ngahuleng malah ngagereneng jojoreun dadana. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Thank you.
sadaya sanggeus harita si jendil ngebengbeos ini atuh Inon sakadapan ngahuleng ngagerendeng jeroin dadana. Eh, dasar gableg kolot koplok aing mah teu pugu-pugu ngadon ngabejakeun aing cager ku ubar papagah timang idi. Ku aing disebutkeun cager di ubaran ku salep ya hayo dibejakeun cager ku bodogol sauburu disiar wae pidorakeun da babalak indung teh teu kapok-kapok sakatu kamari ieu itajong bobokongna lahir bibir kolot ucut geundul teh nya. Inon ngarasa keuheul kunu jadi indung sabab ngabejakeun perkara ubar ka si jendil. Leos Inon ngaleos limpangna meninggal gedi kabeneran harita mah esa nyampak aya keur ngadaun ngareureuhkeun kacapet tas ngoren. Budi Inon meni baketut haseum panon mureleng siga nu cuana keur kanu jadi indung. Sanggeus deukeut pok Inon nyarita. Mah ieu panggih jeung si jendil? Pokna bari mureleng kana beungeut. Ya panggi basa mah keur ngoret katingali si jendil keur ngungkung kakalerkeun. Kumaha digeroan ari kitu aya naon? Tembal mah esah bari neuteu. Nyarita naon ka si jendil bae teh? Teu nyarita naon-naon ditang nanyakeun sok ka mana wae geus seubeut ka imah-imah. Atuh jeung nyaritakeun maneh tas katarajang panyakit dina suku. Maneh nanyakeun da manehna nanyakeun leuwih ti heula dumeh manehna ngadenge cenah bejana maneh gering. Aya bejakeun mah geus cager samala geus kaduga barang gawe. Temal mah esah sajelasna. Nanyakeun cagerna ku ubar naon? Komo we dia nanyakeun mah, dibejakeun naon ubarna? Heh bisa cager ku ubar bodogol cauburuk. Sakumaha pamah ieu pamangih usul ti pamana si jendil ari kitu kumaha? Aing mah dasar nini-nini kucleuk kawaselin geus kolot teh make daek lair bibir. Kayang teh lamun nanyakeun ubar, namun tong sok dibeja-bejakeun masing kasasa ge. Kubatur dibejakeun di ubaran ku salep ya kalah dibejakeun ku bodogol cauburu. Disiar wae pidorakeun jatuhnya. Cek Inon ngambek ka maesah indungna bari ngalacat unggah ka tepas. Arek kunaon ari maneh Inon nya sajelasna mah mama atuh dasarnya nama. Maneh cager sareatna di ubaran ku bodogol cauburu papagah ti Kang Idi paman si jendil. Temal maesa. Nya balagung kitu teh. Kolot lahir pirir kumaha lamun aya nu nurutan. Ubaran ku bodogol cau bari panyakit teh sarua jeung kuring. Heung nama-nama jadi panyakit narik tanggung jawab. Di kamari ieu di ieu orek-orekan ka si Sarti ulah nyaritakeun cager di ubaran kunu kitu. Ieu hayo dibejakeun pisan ka si jendil. Carek ulah bebejak itu sosena nya teh sieun diturutan ku batur heung teu cager leuwih parna panyakit kulit teh pan disarua dasar belagung manusia teh si jurig sia tema Inon bari ngaleos ka jero kalawan nyebutkeun si jurig sagala kanu jadi para mitra sugan ieu kalakuan si Inon sedeng kanu jadi kolot komo kanu jadi indung para mitra nyebutkeun mah geges kasebut dosa cenah katerangana ge para wargi dosa atuh kana jadi kolot ieu mah ke jeung nyebutkeun si jurig sagala be nepi ka kitu-kitu nanya mugi-mugi urang mah para wargi sadaya ulah dugi ka katerap ieu panyakit model Inon kitu sing dijauhkeun anu kieu mah setan eta para wargi sadaya setan eta teh ngulincer dina awak si Inon salilana. Mugi-mugi setan model kitu teh ka urang mah ulah dugi ka deukeun. Saratna teh deui urang takwa kalayan iman. Takwa kalayan iman ai kasebat takwa katerangan lagi perlu jelas sadayana para suninga. Itu para wargi sadaya mangga nyangakeun bae bahan lenyepaneun mugi-mugi urang salamina aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Bari urang ngadoa salamina urang mugi-mugi kenging jalan nu dipilido kumantenna. Mangga urang teraskeun. Nah, eta si Inon kumaha pipikiranana cenah kawaselain ka indung make nyebut jurig sagala ka aing. Di deuleu-deuleu beuki dieu teh kalah beuki sarugal pisan ka indung mangkin wani nyebut jurig. Wani nyebut belegug sagala kieu-kieu teh aing teh kajieun rek ngadon nyirurug we di si amah dikirang. Cek gerentes hate mah esah bari nyurucut cipanon. Cerut turun harita ti golodog tuluy ngoreleng jalan ka tukang. Nyampak Nyi Sarti keur ngarihan dina dulang. Harita mah esah ka kamarna tuluy bubuntel pakaian maksudna rek ngadon nyiruruk di alona. Sanggeus beres muntel pakaian ku samping kebat koloyong kaluar ti kamar. Kabeneran Nyi Sarti ngareret sarta nanya. Ari emang ge moal naon tate? Nyi Sarti mencerong kana gemolan keur diais ku mah esah mitohana. Nu matak gemolan pakaian nu emma. Ar, rek ka mana kitu mah make gemol sagala? Nyi Sarti neuteup bangun kaget.
Numa taka emak marek ngadonyi ruruk weh di si ama sugan arik emak cicing weh di ditu mah. Mua ngadatangkeun piro deuteun, mua ngadatangkeun piro rakaeun. Tema emak esa carindakna. Kelanan emak sing puguh kahartinanya kunaon pangna emak ujug-ujug rek ngadonyi ruruk sagala di ieu di ceu ama. Kapan di dieu ge tempat emak, sabalikna emak ku abdi. Emak nanti abdi nurut teh ka emak, abdi tepat. Cek saha tempat nu emak ieu mah nu salaki maneh, tempat anu emak mah geus ancur, nu matak pek caricingan. Keun mah marek ngadonyi ruruk di si ama. Eta kunaon atuh mama kerek nyeruruk sagala di ceu ama? Nyisar tina teu. Ah, teu kuna naon hayang di ditu we mama. Tembal mah esah keur kitu torojol inon. Kang inon ieu geura si emak ngadonyi nyeruruk di ceu ama cenah. Nyisar tina reret ka inon salaki. Lah, keun bae naha tong make dicarek tong dihalangan da niat-niatna ieu, ongkuh sekolot deui. Jong rek kali turak nyeruruk di batur mah. Ada dewek kila mau nyarek mau nita, aku mau karepna barina ke. Kalau tu benang diurus, cek inon ngan dewek ngusir kanu jadi inu. Ngaso hela, ngaso hela ngaso. Sadaya harita nyisarti tulu nyarita deui. Aing ku kitu keur abdi mah ngarasa era we ku batur Kang bisi majarkeun disingkahkeun ti dieu. Entong mah rek nanaon bari na gelos-los ka ceu ama. Hayu ke bisi majarkeun abdi embung ka cicingan kunu jadi kolot. Keun bae Sarti. Na mah geus dicarek sagala da niat-niatna tuh. Inon mun cereng. Atuh nyisarti teu nema deui sabab sieun kunu jadi salaki. Jerut maesah turun jalan ka tukang tuluy ngaleos bari ngangais gembolan pakaian bari hatena mah ngeri kutina kana anu jadi anak sajajalan maesah murag-muragkeun cimata ari katamah-tamah harita ngadenge sora tongeret paleger patema lanjing baturna puguh tumerapna kana hate maesah asa namah-namahna langsa nyaan para mitra nu jenengan inon dina ieu carios aya ku tega satengah ngusir kanu jadi indungna pribadi. Abong kena ku aina inon geus jadi jelema senang teu kurang ku pakaya. Teu kurang ku dahareun jeung duit teu diperhitungkeun kana pibalukareunana engke di akhir. Geus puguh kadeungeun-deungeun loba nganyerikeun cacak ka indung kandung oge. Sakitu tegana sakitu kejemna wani nyisia wani nyebut si juling sagala. Nu geus moal henteu batin mah esah indung naraheut. Teu inget yen indungna teh sasat anu ngakandung manehna. Kumaha tu balukarna nu katelah inon dina ieu carios? Sareng kumaha dina kaayaan dunyana. Naha bari terus nanyung jadi jelema beunghar ku pakaya? Naha bari sarobah balik deui ka asal? Waluhu alam bimurod. Dina waktos ieu mah teu acan tiasa kagambarkeun nanging insyaallah salajengna. Kalayan kauninga ku sadayana kumaha geletuk batuna kecebur caina kaayaan inon saputra gama. Para mitra kaondang. Malikan kana kaayaan si jendieun utas ngagelendeng inon. Balik kanu jadi pamana tajalian Mang Idi kasampak Mang Idi geus keur ngadaweung ditepas. Samalah keur ngobrol jeung pamajikanana bari nyinghareupan cai kopi sagelas ngebul keneh.
geuning ka dia deui euy. Cek Bi Anit. Nya Bi, teh masih jendia terus ngalacak unga. Kumaha mang eueuh nu karasa deui? Si jendia nanya ka Mang Idi bari ngarere. Barakah ayeuna mah euy eueuh nu karasa naon-naon. Geus beres hidup pigaweun deui. Teh Mang Idi. Beres mangan maratkeun sesa kamari. Rek mobil euy jendia. Nya ya mah sok atuh ulah mis teuing. Teh masih jendia ceg kana dompet bako. Tuluy ngalaan sarokoeun jeung daun kawungna. Ari Bi Anit harita ngoloyong ka jero rek mangician geuna kopi keur si jendia. Teu sakumaha lila Bi Anit norojol mawa cai kopi sagelas cag dituna hareupeun si jendia nu keur ngalepus urang. Eueuh kaperluanna naon maneh ka dieu jendia? Tanya Bi Anit bari geuk diuk ngijirin Mang Idi salakina. Nyaeta pangna kuring ka dieu teh sanyana mah rek ngabejakeun perkara Kang Inon. Perkara si Inon kumaha kitu? Bi Anit semuk kaget. Nya perkara Kang Inon nyaeta kieu Bi. Santosna kuring ti dieu teh nya papanggih jeung Bi Esa indungna Kang Inon. Dirinya mah kuring teh teu ningali deui. Teu ningali ngan Bi Esa ngagegero ka kuring. Mitra biasa we nanyakeun kuring kunaon pangna geus seubeul tara ka imah-imah. Cek kuring geuleun goreng hate Bi ngan kuring dina waktu ieu keur diajar usaha. Jeung aya di jarang aya di imah kitu. Kitu kuring-kuring nanyakeun perkara Kang Inon nya henteu negeri. Cek biasa teh nya cenah meunang sakitu poe teu bisa turun-turun. Dirinya kuring panasaran nanyakeun piubaran kunaon cager deui. Ari teh mana teh cek biasa kapan dituruhan piubaran di paman maneh. Dipukuan ku bodo gocoh buruk nya alhamdulillah cager sama geus bisa barang gawe ka sasari. Satu kuring teh ngadenge carita anti. Biasa teh rada ngahuleng mah. Oge Bi. Jadi pake ngahulengna teh sakumaha katerangan ti biasa jeung ti Mang tong jaya. Ari cek biasa Kang Inon teh cageurna teh nya diubaran ku papagah ti Mang. Kubodo gocoh buruk ari cek Mang cenah cageurna ku salep kitu. Cek si jendia ngajelaskeun sakumaha caritaan ti biasa indungna Inon. Ari Mang mah ngabejakeun kitu sotenan ka maneh dume cek si Inon cageurna teh ku salep meunang Mang meulikeun anakna ti Bandung. Diubaran ku papagah ti Mang mah heuh kubodo gocoh buruk. Cenah mah boro-boro cager malah jadi bareuh kalawan teu bisa sare pisan kitu cek si Inon teh. Ari kitu kumaha euy? Teh mah Mang Idi neuteu. Ngari geus kitu mah nya. Teu papanjangan deui terus saya kuring teh di tarita teh. Barang geus tepi ka sisi kebon kuring ningali Kang Inon keur ngagedig we taksiran teh. Rek balik ka imahna tidinya ku kuring digeroan bari disampeurkeun. Munggaran mah biasa wae manehna nanyakeun kunaon tara ka imah-imah. Aduh kuring dijawab sakumaha caritakeun dicaritakeun tadi ka Bi Esa indungna. Nyarita kuring nanyakeun ka Kang Inon kunaon ubarna bisa cager deui. Ari pokna teh eta sakumaha nu dicaritakeun ku Mang cagerna teh ku salep. Da ku bodo gocoh buruk mah cenah karasana walah jadi parna kitu. Tadinya mah ku kuring dipokpokeun we ka manehna. Cek kuring teh kawas lain geus kolot we boga ngabok bodo sagala. Pugu-pugu cager ku bodo gocoh buruk papagah ti paman kuring hayo bebeja. Cagerna ku salep. Meta meureun bungan nyumponan janji ka paman kuring rek mere samping sarung. Ah tidinya mah sakalian ku kuring digeleneng mang. Tapi ka kamanehna reupkeun deuk rapias taksiran ngarasa era tuh. Kituna dume ku kuring dicaritakeun aya beja ti hidungna. Cek kuring geus diseseret ayeuna mah kuring moal lincak-lincak deui ka imah Kang Inon. Sabalikna keur Kang Inon teu perlu dincak ka imah kuring. Angkuan kuring mah ngarasa era sabenga rumasakeun jelema eueuh ka boga. Beda jeung Kang Inon ayeuna. Cek si jendia. Laporan kanu jadi pamana jeung bibina. Puguhe keur Bi Anit ku ngadenge caritaan ti si jendil harita teh lain atuh kalah reuwas. La ilaha illallahna ari maneh wani-wani ngagaleneng sagala ka si Inon. Padahal geus we sanajan aya beja ti indungna kitu ge tong dicaritakeun jeung ka si Inon mah. Cek Bi Anit ngareret ka salakina. Lah. Satadina mah teu niat tak nyaritakeun ka Kang Inon teh komo bari kuring ngakudu ngadatangan ka imahna mah. Ya mah diparenggeun tepung we jeung Kang Inon pukul atuh keur kuring ngarasa di jalanan. Mata karita kene dibejakeun we sakumaha caritaan ti indungna kitu. Lain ku kitu ibi mah sok sieun si Inon malik amak sedang si eta mah. Lamun geus keul teh sok tara pilih bulu tong boroning kana sejen kapan indungna sorangan ge diteungeul. Aya bejana indungna cenah ditajong bobokongna kitu. Lamun harita manehna amak mah ka kuring kumang kewe bi lah. Paduli teuing manehna saluhureun ge da teh sieun kuring mah. Asal lincak ka babeneran. Batur eueuh nu wanian sote kuring mah keheulaanan kudu murus muringis ku pantar manehna teh. Teh masi jendia nemongkeun ka wani. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso.
Mang Idi turun nanyakeun hari-hari ta kumaha kailaing waktu diesek-esekeun teh teu nemah cek Mang Idi neuteu boro-boro kana mah melenguk we kawas beuk meunang mabuk atuh geus kitu mah leos kuring ngindit teu direret deui ku sabeulah mata teu ngabarik mah ka mani ngabarik mah dipapageun ku pacul we tarangna tu mah teh masih jendil bari mesem ka dewe ini euy sing hati-hati bisi manehna nyeun kadoliman ka diri maneh teu kitu bisi manehna nginjeum leungeun we kuringe pasti kana iatna si manehna boga itikad goreng ka kuring. Lain ku kitu eta si Inon kawas lain ka kolot we ngabohong na teh menita eulem-eulem. Sanajan dina cageurna ku ubar papagah dewek ge bariin manehna geus janggi lamun cageur rek mere samping sarung paragi jumaahan. Da teu maksa dewek mah mere we nuhun netelakeun manehna ngarti jeung inget kana janggi. Teu mere mah teu naon-naon barina oge. Ngan kahayang teh ulah kitu we abong kana dewek geus nyedek ka aki-aki meni ngarekeun ka bolon rodek hulu euy. Eta kitu jelema teh hideung mamang ah. Di Maduraka teh loba ngajarikeun ka batur ayeuna mah manehna keur jaya loba dunya. Tapi awal akhir mah sanunya ho bakal balik deui ka asa. Ceuk Mang teh mah gumantung kana amal-amalanna, balak bonteng buahna moal terong pasti bonteng buahna ge. Geura cirikeun ku Mang jeung Bumi. Kumaha kaayaan manehna ka hareup? Sabrusiah maneh mah di pesa kuring. Usia naon dieu? Biani talete. Perlu ku kuring dicaritakeun. Uwe atuh. Mabi Ani. Eta Rusia teh Rusia kumaha? Jadi Mang Idi mahiran tumanya. Nya teu naon ku kuring dicaritakeun tapi saeukeureut Mang Demi nya. Ulah harita ulah dibeje-bejakeun Rusia jeung komo ka kulawargana mah ulah dicaritakeun omatnya. Cek si Jenil ipat-ipatan heula kanu jadi paman jeung kanu jadi bibi. Wat piraku deui atuh Nil. Make jeung ucah aceh ka batur da bigi boga pikiran jeung lain bolon kamari sore make rek lair bibir. Cek Bi Ani. Atuh geus kitu mah barabat we ka si Jenil didadarkeun tina perkara inun ngajak kanjara. Nu hartina mah munyung ka Gunung Gede. Sagala rupa kajadian nu karanapan ku si Jenil waktu di Gunung Gede dicaritakeun satarabasna. Kitu deui manehna ningali makhluk pikasieuneun nepi ka kasarena dina Bang Balung. Ngarimbunan maneh ku kalakai dangdaunan ceuk rarasaan manehna mah harita. Sari di jero imah disimbut ge. Ada asa disimbut ge dicaritakeun. Aya kana sababaraha menitna si Jenil ngajelaskeun perkara dibawa ka Gunung Gede. Atuh Bi Anit sajroning ngadedengekeun caritaan si Jenil gawena muringis bari bibir gidigan. Tutas si Jenil cumarita pok Bi Anit nyarita deui. Gusti, nu maha agung kutan kitu Nil. Aing mah mending ngadengeun geus asa kukurayeun kitu Nil. Aing ngan atuh eta si Inon meni ujug-ujug senang we imah jadi gedong. Pakaya beuki lego, abeuleuk lega. Para bot rumah tangga aralus si horeng teh kitu we nya. Eta geuning manehna kaayaan sakitu keneh. Sakitu keneh Nil. Engko sarua pada milu ka Gunung Gede. Waktosna ka bujeng Sen. Duwi ka dieu heula para mitra kaum dangu carios nyambung judulna nya eta Beurit Bodas. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun bilujeng kantun bae ka sadayana. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina seueur kalepatanana. Sapunya re pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.